الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Allahu a'lamu bimuradi. Falamma nasu maka samang-samang saninga ya umam kabeh taraku tegesaninga ya umam mazukiru ing barang kang den pituturan ya umam kabeh ing mau nyilu tegese den urukan ya umam kabeh wa khuifu lan den pepeden ya umam kabeh bihi kalawan minal basa'i wa dharra'i saking baksa kafakiran kasusahan wa dharra'i lan kemadaratan lan gering alam yataizu maka orang nerima kaurukan ya umam kabeh fatahna maka ngabuka insun agung bitakhfifi macane kalawan den entengkeun fatahna wa tasdilan den tasdidan fatahna alaihim ing atase umam kabeh abwaaba kulli syai'in pirang-pirang lawang saban-saban suwiji minan ni'ami saking pirang-pirang nikmat istidrajan lahum kena arah-arah nyungkul lahum kedue umam kabeh hatta malah-malah iza farihu tatkala bararunga ya umam kabeh bima utu kalawan barang kang den we ya umam kabeh farah batarin kalawan bunga olo-olo sombong aghannau makang nyiksa ingsun agumumi umam bil azabi kalawan siksa bagdatan lek kaget majatan tegese lek kaget faidahum mublisun maka kaget umutaw ya umam iku mublisun kang putus asa kabeh aisun min kulli khair tegese kang pegat kang putus asa kabeh saking saban-saban kebecikan وَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Wallahu a'lamu bimuradi. Faquti'a maka den bedol atau maka den pegatkeun dabirul qaumi apa akhire kaum alladzina zalamu yatane wong akeh kang pada zalim ya lazina kabe ay akhiruhum tegese akhire kaum bi an istusilu kalawan yen taden rusak ya kaum kabe walhamdulillah lan utawi sakabeh puji ku tetep kadue Allah rabbil alamin kang mangeranan sakabeh alam atawa alam kabeh ala nasr rusuli ngatase nulunganing pirang-pirang rasul atawa ngatase den tulungi pirang-pirang rasul wa ihlakil kafirin lan den rusak wong kang kafir kabeh. Ayat ieu terakhir nyaritakeun tentang kabangkawarahanana akhlak-akhlak kafirin. Biadabna akhlak kafirin, bloon tolo akhlak kafirin. Diajak ku Gusti Rasul ngimankeun Khalik Allah jeung ngajak iman kadirina sebagai Rasul Allah nyana endahan teu percaya
lain sakadar terpercaya bahkan manehanana ngalelewe, lain sakadar ngalelewe tapi bahkan merangan ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dicontohan ku umat-umat nu baheula karitu horeng umat nu baheula lain kakara kuari Muhammad. Umat Kangjeng Nabi Musa ketika diajak ku Kangjeng Nabi Musa tetap ingkar saeutik anu nuturkeun. Umat Kangjeng Nabi Isa sateu acan anjeun Muhammad sarua bahkan Kangjeng Nabi Isa nadek dibunuh. Jadi ulah kaget Muhammad sarua nu bara heula ge kitu bae tah mimiti ku Kangjeng Nabi diajak sasamara ngajak belah dia jelas-jelasan fasda bima tu'mar kabelah dia terus Kangjeng Nabi dakwah tetapi para kafirin anu ku Gusti Allah hatekna geus dicap boro-boro milu danan kumilu merangan dari Kangjeng sampai perang jeung Kangjeng lantaran tiba heulana kos kitu atuh terus datang ka kuari ulah kaget lamun tangkorak Yahudi terus-terusan menjajah umat-umat Islam satungtung urang kuari bae ge salila hirup teu eureun urang ngadenge perang teh tereureun ngadenge perang geus mah Irak kemudian ke Libya kemudian baheula memehna Ethiopia terus tereureun bahkan rencanana terus bae Amerika sebabnya nama jualan senjata kabelah dieuna tina awal jualan senjata lantaran geus ngarasa jadi raja di dunia ieu terus kana agama bari geus mengarah ke agama. Entak sing hade urang teh sing hade ku ari mah geus kudu siap-siap. Ciku lagi geus kudu diturun-turunkeun ku aki-aki baheula teh naon buli-buli sagala nu garitu. Bangsa besi-besi nu baheula urut merangan Belanda teh kudu disiap-siapkeun deui ku ari teh lantaran ieu mah geus lah tinggal mencet doang ngejegur ngan beda cara perangna. Baheula mah perang teh bener-bener medan perang atuh kuari mah teu pugu jajanna mah di luhur bahkan kapal tanpa awak perang teh ngan saukur kapal bae memawa bom roket eueuh jelemaan di luhurna ditembak salah teu ditembak salah pan ku urang paling nyingkir kapal paling urang markas-markas geus dibuat kuari di Indonesia direncanakeun markas non gitu ngaranna kitu prajurit tentara Amerika di jantung kota Jakarta. Cihi ulah dikira geus mengarah ya. Ya Allah, ya Rabb. Geus tinggalnya masang satelit, masang kieu mana Cikupa. So ini Citra ini mana Bojong. Wah iya. Mana sepatan? Oh, iya. Cilongok ulah. Aduh. Lain lalagan tak gitu jasa karena aku. Gitu jasa. Masya Allah. Lantaran Kangjeng Nabi dakwah, Kangjeng Nabi ngajak, dilelewe ku kafir teh. Lain sakadar direrewe dijebian dianiaya Kangjeng Nabi teh nah ditegor kapan ku Gusti Allah teh tegoranana melalui baksa iwa borro paila dipailakeun teh lain sakadar sapail-pailana urang mangan sakadar jaritakeun ieu mah kejadian alam jadi paila model kieu tegoran di Gusti Allah baik secara keseluruhan maupun perorangan padahal subur tapi saurang ieu kok jadi paila ditegor ku Gusti Allah kamari mah wah usaha teh curcor ti dieu ti ditu kok kuari mah jadi madarat jasa boro-boro boga kendaraan imah mewah dahar ge hese jasa ditegor ku Gusti Allah bil ba'sa ditegur ku Gusti Allah
melalui gempa, melalui angin beliun, melalui tsunami. Ditegur ku Gusti Allah wa barra, penyakit gering baik keseluruhan maupun perorangan baheula mah urang mun ngadenge nu setruk kelas menteri, kelas pejabat, kelas gubernur, kelas bupati setruk teh kok karena itu kuari mah orok 2 bulan setruk. Mikiran naon tuh nyana? Kapan orok, kapan setruk we itu tina pemikiran. Setruk mah tidak pemikiran. Lantaran teu mahi nu kudu dipikir anak-anak otakna budal setruk. Ya orok pikiran naon nyana? Apa pikiran bapakna sering naik deui? Jadi puyeng meureun nyana. Eta orok setruk masyaallah karim. Hese geus caritakeunana. Tarolah nu geus boga pikiran mah nyana teh geus teu mahi budak wari lalajo tina TV, tina internet dan lain sebagainya kaayangna leuwih gede tibatan pelaksanaan anak bisa jadi tersetruk. Budak leutiknya lantaran teu mahi di otakna kahayangnya na terlalu bongsor kaayaan metetet ya otomatis kan setruk pantes sama ai orok setruk. Masya Allah, ini bawa ke Imakola, kenapa ini mbak? Ini menurut dokter setruk. Mikirin apa ya? Tahu dah. Apa kayak bingung. Teguran ti Gusti Allah. Lain anak si mbak jeung si emas bae. Di Jakarta anak-anak pejabat nu setruk loba jasa, anak jelema gede setruk loba jasa, ulah dikira sebagai pengusaha besar mulus henteu loba panyakitan sarua bae. Teguran ti Gusti Allah. Secara umumna setruk, secara khusus-khususna ieu panyakit-panyakit nu lainna. Ieu geus ditegur itu ku Gusti Allah. Tah tetep bae ditegur kitu teh moal sikene buang ka warak keneh. Pas diurang di Indonesia tegur ku tsunami. Saminggu jelema henteu ka diskotikna. Deres tah begitu tsunami Aceh neuleuh mayat. Oh, ambalaya. Dipermasalahkan cara mandi anana Gus Dur langsung nyarita di televisi secara nasional, secara internasional. Darurat, bereskan. Yes, oh nu ngomong kabeh 200.000 atuh bayangkeun dina waktu anu sarua. Da kumaha ngurusanana atuh. Mandianan aku mah digubiak bae geus atuh. Saya paling kubur bae geus. Darurat sanu sedengkeun ka ditu teh ka Medan teu bisa iwal ti tentara-tentara kendaraanana darurat. Kapalnya teh bisa ka ditu teh hanya beberapa lah. Nah eta lah jadi nyata neuleuh eta teh hargaan asana mobil ketika mobil apung-apungan hargaan asana hotel jeung bangunan ketika rarubuh hargaan kabeh teh jelema leus bae dina hatena hargaan ieu hiji we nu boga harga mah Gusti nu nyieuna nyana para rakyat berjamaah amal-amal be nu dibawa teh mobil singgu limpang dan lain sebagainya saminggu jelema eueuh nu rekreasi karang bolong sepi kabeh. Wow, di Sukabumi tempat rekreasi sepi, Bandung Lembang sepi kabeh. Bahkan ieu Singapura ge sepi luar biasa. Dunia nyaho lesu kabeh. Hotel kabeh. Nah, diskotik naik klub kabeh sararapi. Barang geus saminggu deui, ekstasi deui. Ganja deui. Mabok deui dan lain sebagainya sampai ku tegor deui Jogja. Breuh. Sabaraha ieu paehna? Paehna teh 500. Yo saeutik umur 200.000. Jeung gempa deui Sukabumi, sabaraha nu paehna? Aya eureun 20 mah. Saeutik mah. Bari mah geus teu jadi masalah paehna. Diukurna ku tsunami itu. Baheula 200.000 tuh saeutik. Naonan da mah. Je, kumaha mun kanyana. Tah eta teh gempa sautak saeutik tegoran ku Gusti Allah ti dieu itu. Angin, tegor. Tetep bae ditegor ku kitu teh teu bisa. Melalui dakwah ulama teu bisa. Melalui dakwah para habaib teu bisa. Melalui dakwah para kiai geus teu ieung-ieung. Wari ditegor langsung ku Gusti Allah. Tsunami, gempa, angin, tetep bae masih kada teu ieung-ieung keneh. Kumaha tah?
falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli syai' wallahu alam bimuradi. Falamma nasu barang eta umat-umat nu baraheula teh teu ngajadi ninggalkeun kana piwurukna, teu ngadenge kana pituturna, tengah hiding kana panyingsieunnana, terus bae ngalaksanakeun kana maksiatna, dibere bihi ba'sa jeung doro teh tetep bae. Umat tu baraheula teh geus ditegor ku Gusti Allah melalui paila, melalui gempa, angin dan lain sebagainya, tapi tetep bae manehanana teh ninggalkeun kana piwurukna. Geus puguh omongan rasul-rasul mah kunyana teh didengi baraheula ieu. Umat tu baraheula zaman memeh Kangjeng Nabi teh didakwahanana tetep bae nyangkal ka para rasul jeung para nabina. Tah ieu teh langsung ku Gusti Allah ditegor melalui basa iwadro, tapi nyada tetep bae teu jadi terus bae inkar kafir maksiat kumaha ujung-ujungna dia geus beak pola beak tekah geus kabeh dikerakkeun rasul ngerahkeun dakwahna. Bisa ku Gusti Allah langsung ditegur tetep bae kumaha bakalna fatahna alaihim abwaaba kulli syai'. Cek Allah geus ku ari mah ku aing disuburkeun dibuka ku ari mah lawang-lawang seluruh perkara tina berbagai kanikmatan-kanikmatan. Walah dibuka ku ari mah naon bae jadi duit, cai jadi duit, minyak jadi duit, bensin jadi duit, kabeh kuari mah jadi duit. Di samping eta teh limbah-limbah ge jadi duit boro-boro, limbah-limbah anu guna nu teu guna ge kuari mah dibeuleum jadi duit. Kabeh nu jadi duit. Atuh akibatna malalah mur jelema teh. Tanah dijualan, gunung dijualan, segala rupa dijualan. Zaman baheula teh kos kitu. Tangkal kayu dijualan, gunung dijualan, kabeh perebut siapa menang. Di pemerintahan baheula ge perebut nu ngajual gunung, nu ngajual lahan, nu ngajual hutan, nu ngajual macam-macam rakyat kitu kene siapa bisa. Akibatna mewah kahirupan teh mobil, en sekedar mobil-mobilan tapi anu kelas miliaran kitu kene. Imah geus mung make imah-imah anu goreng, bahkan ku nafsuna imah teh lain boga hiji 2 3 4 5 genep, aya nu boga 10 imah teh kelas MM-an. Terus karena itu teh nya dah ngomong lah ya urang maksiat ge geuningan mahmud, ya urang maksiat ge subur ya ieu nu ngomong-ngomong cenah segala siksa segala bohong teh terlena ku kemewahan dunia. Ieu nu baheula ieu mah, nu baheula teh karena itu nu kuari mah leuwih parah nu baheula ieu nu karena itu bohong. Rasul ngomong-ngomong ge buktina urang mewah jak kuari kendaraan atuh ja mewah, ibadah mewah, urang ja zinah bae ge jeung awe sakadaek da jati dinaonkeun ku Gusti fatahna abwaaba kulli syai'. Berbagai kenikmatan dibuka ku Gusti Allah, cuman istidraj sungkunan ti Gusti. Hayo sia asal hayo sia hayo sabakeun Gusti mal kebal deui eta bahasa konstitusi sabakeun cak Gusti Allah sadaek geus sia moal kebal deui darekeun Gusti. Ayo buat nya mah nya teh nya teu nyahona naon teh nyaho ditegor ku nabi geus ku rasul geus atuh ku bangsa penganut naon kitu ngaranna pengikut-pengikut teh geus ku Allah na ge geus ditegor masih keneh bae. Wah dimomoy ku Gusti sadaek mah hirup sia ku ari mah fatahna alim janu aing. Ayo waduh keur mejehna manehanana indahan nikmatan sakadaek nyana duit aya di nyana jabatan aya dina kakawasan aya di nyana atuh pindah-pindah nyana manangan kanikmatan teh ti nekleb ieu ka nekleb ieu atuh ayeuna mah tibar ieu kabar ieu terus bae ku ari mah ayeuna hiburan teh pilih-pilih mimiti ieu neangan urang anu putih urang Indonesia keneh pindah ku ari mah ka urang Singapura. Coba hayang nyaho nu putih jasa urang Cina kumaha rasana, coba hayang nyaho ka urang India, coba hayang nyaho ka urang Amerika, tungtungna ka urang negro. Pas diacak gas mabok kitu kene ti mimiti bir bintang terus datang ka kitu Joni datang ka teh macem-macem geus pokona berbagai minuman
Wah guys, ngaran ganja mengesah atau manges jadi hisapan sehari-hari. Mimiti BK Magadon datang ke ekstasi terus punya dilalap terus. Aya nu laporan rakyat sabodo rakyat teh urang mah urang bae terus bae kos kitu, pejabat teh geus kos kitu, pedagang nang geus kos kitu, rakyat ge milu kos kitu. Diketos handapeun tangkal awi make anting gede jasa. Tangkal awi mana make anting mabok. Ngabok. Batur mah mabok teh keluar teh roti aya nama suag. Aduh Gusti Allah. Mabok ieu mah kabeh geus berjamaah. Ulah dikira teh baheula ieu baheula pejabat teh merabok zararina judi. Pedagangna pemborongna kitu keneh ahli ekonomi judi kabeh ge. Rakyat milu kabeh. Tinggal hanya beberapa persen nu ceurik bae ka Gusti Yesus kunaon kieu teh. Keur bejeunang ngeuneunahan teu nyaho kaler kidur menikmati dunia. Sakadae duit aya di nyana, jabatan aya di nyana, wewenang aya di nyana, sakabehna aya di nyana, sakahayang. Kumaha Gusti Allah geus kitu lantaran ngaistidraj hatta iza farihu bima utu hingga ketika manehanana sesenangan ku kabungahan nu dibikeun ku Gusti Allah kabungahan bator sombong takabur gumende akhadnahum baghtatan ku Gusti Allah disiksa secara kaget mendadak faidahum mublisun ngadadak bae dibere hujan teu eureun-eureun kakerem atawa dioyag-oyag ieu teh nagara teh pararaeh atawa angin ambalaya terus kitu bae pararaeh jelema teh aya geus disiksa kitu mah kabehan nu iman nu teu iman kena bae kabeh bae ngan nu iman mah diampian ku Gusti Allah memeh datang siksa dicabut heula sebenarnya kabeh nu iman mangan kadirna bae kurang ngahiji padahal henteu malaikat mah moal kaliru nya malaikat mah lain cara pejabat malaikat mah lain cara calo malaikat mah lain cara pangacara dipilihan mana nu aya duit atuh henteu malaikat mah jujur lain cara advokat malaikat mah lain cara hakim lain cara jaksa dipilihan lain malaikat mah jujur. Oh ieu mah nu sok di masjid bae cabutan tek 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 tek. Oh ieu mah nu sok di majelis Istiqlal Istiqlaliyah tek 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 tek. Bayan ti heula maksudnya gitu. Disalametkeun. Dan nu baheula teh kitu ngan kadirina mah bulag. Ngahiji akhadnahum baghtatan fa idzahum mublisun. Atuh tidinya putus asa nya kaduhung amat cek nya aing kamari teu iman, kaduhung amat aing teu loba nyeun kahadean, kaduhung amat aing teu loba sedekah, kaduhung amat aing teu nyeun kahadean, mublisun. Artina kaduhung kereta mah ayyusuna min kulli khair. Masyaallah. Namun tajid ba'dul ulama rahimallahu abdan tadabbaru hadhil ayat. Muga Allah nyaahkeun jeung ulas bae ka hamba anu mikir-mikir ka ayat ieu. Ayat ieu teh nyaritakeun umat nu baheula, tetapi ieu teh jag umat Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi khususna umumna datang ka tahun 2012 kuari masih kan pikir coba ayat ieu. Mentak rahimallahu abdan tadabbara hadhil ayat. Nyaritakeun umat nu baheula padahal ieu teh jang kuari jang di zaman urang sing hade. Sing hade jasa sing hade tuh. Lamun tadi nyaritakeun umat nu baheula kuari dicaritakeun umat nu kuari di zaman Presiden SBY. Presiden Soeharto geus kaliwat. Luar biasa cak Gus Dur mah. Istimewana Presiden Soeharto teh hartina oh jasa-jasana wah loba. Ieu hebat. Gus Dur ngalem jasa ka Soeharto. Jasa Presiden Soeharto pembangunan Jakarta kurang kadeuleu. Timimiti hotel-hotelna dan lain sebagainya menjulang jalan-jalanna ialah istimewa berbagai daerah provinsi-provinsi maju dicekal ku Soeharto jasana gede jasa di samping gede jasa gede dosa. Gus Dur mah kos gitu deh tungtungna jore jasa atunya namanya nyahoeun dosana Soeharto urang mah panteu nyaho urang mah teu nyaho mun di urang ditanya ai Soeharto salahna naon sia teu nyaho urang mah minyaho nama orang mah hebat bae Soeharto teh. Tapi pan punya nama kanyawan penyalahgunaan
APBD, penyalahgunaan uang negara, penyalahgunaan atuh jangan apa nyaho. Boro-boronya aja aku lagi nyaho. Aturan ente bae teh nyaho mah. Kira orang ketos atuh. Tuh. Di zaman Soeharto bae penyalahgunaanana jeung korupsi teu komo ku hari. Atuh nyaho jasa teu kudu SBY jadi negara urang mah atuh sapira Indonesia dicekelna ge ku eta. Uang masukna atuh jadi beritakeun sakitu, korupsina atuh janyaho, mun dibejakeun atuh janyaho. Korupsi ti mimiti si A si B si C catakan niun atuh janyaho kabeh ge. Atuh boro-boro nu handap nu luhur ge nya atuh komo di kabupaten. Sadanya ada ditutup-tutupan ge, emang teu nyaho kitu bahwa bupati korupsi teu janyaho. Atuh janyaho, bupati Tangerang, bupati Serang, bupati Pandeglang, atuh teu kudu ditutupan coba. Sanajan teu dibuka ke atuh janyaho. Jangan lain rahasia. Lain rahasia jangan patur ge nyanaon korupsi teh sabenerna korupsi teh sabenerna mah eueus nu ditutupan. Hampir 90,9% bupati korupsi kabeh di Indonesia. Alhamdulillahirabbil. Cenah kiai nyanyahoanan bupati korupsi. Aing mah ulah deuleu bupati da lurah bae pangleutikna jabatan. Korupsi lurah. Atuh komo ka ditu ka embahna incuna bae geus korupsi atuh ka embahna ulah hese-hese aing mah deuleu kos kitu lantaran abah kula dalilna kumaha emang ya siapa santri kiai anu nya heuh kunaon emang kopehna miring akur jeung guruna atuh sarua eta ge lamun atuh anakna kos kitu bapada ge kos kitu bae sih dalilna ulah hese-hese sesuaikeun sia ku aing buktina ya lurah korupsi teh naon atuh horeng inohong lagi kitu ieu urang lamun nyaita bupati korupsi kalau ngomong ja gubernur lagi embahna korupsi urang nyarita ka gubernur ibu gubernur kunaon sih kalau ngomong lah jadi luhur lagi kitu kemeh atuh teh mah korupsi berjamaah afdalu Indonesia ieu keur nyaritakeun kos kitu lain caritaan kula caritaan wartawan nun meritakeun nya di berbagai koran emang kieu sok maca koran loba ngomong kitu bae pokona mah geus kira aing maca koranan sok aya bae aya bungkus lauk asin gitu bacaan detik Masya Allah karim kula masa kadar nyaritakeun nyambung lidah para wartawan bahwa wartawan nyaritakeun di Indonesia teh korupsi kabeh nu mantak Indonesia termasuk negara koruptor terbesar di dunia nomor sekian teh kula alhamdulillah rabbil alamin ieu keur carita pejabatna keur carita lalaguan maksiatna di samping korupsi lalaguan mabokna emang kumaha teu muat di dieu berbagai instansi laporan nyabaah ka Singapura ngehenen di Singapura menenangkan pikiran mabok atuh sakadar mabok mah jangan terlampiaskan coba cari kerek di samping di negara mah ieu rahasia negara sebenarnya mah mun kunjungan emang disadiakeun teh mah sebagai suguhan ti negara dek dipake dek henteu ya kulantaran hook ya dipake bae Masya Allah marabok zina judi nungaran anak Soeharto Tommy judi kelas besar di dunia nyen tempat judi itu di Pulau Putri itu di Malaysia nyen tempat judi kuari nyen tempat judi di Indonesia tuh ditutup di Pandeglang di gitu naon ngaranna deket pantai dirinya kunyana dibeli tanahna dipersiapkan jang judi untung aya salah satu menteri mau diceritakan kukula menterina tidak tanda tangan gula dikira Tommy itu ya neangan deui ka Lampung neangan tempat perjudian kuari geus siap lantaran nyana mendesak segera
lintas jembatan Jawa Lampung segera dilaksanakan di modalan kotomi kerjasama jeung gubernur nya nama lain dak naon akses judi di Lampung pikir tak otak sia ulah suraseri nginahun sidang jeung urang galak kira manaon meureun tentu orang bisa nyebrang ka ditu babari tak pikir di Lampung bakal kumat sebab di dia teu ditandatangan di urang alhamdulillahirabbil alamin aturan di Pandeglang tempat judi gede-gedean di dinya aya 2 tempat anu kunyana dibidi luar biasa Tommy geus dibebaskeun tanahna tinggal tanda tangan unggul teh tah kuari nyana nu mantak hayang segera ge tah jembatan Jawa itu Lampung disebutnya Jalam tadi itu bakalnya tempat perjudian wah geus boga sabaraha tempat-tempat judi sedangkan eta dek calon presiden ulah mah ngan sakarang ngabejaan bae jangan milih bapak-bapak nggak ulah-ulah teu bisa jalo babaturna nya nama di pasar kumis di jalo babaturna tukang judi ngaji mah ngaji bae ngan judi mah terus bae kedua eta salah sahijina atupan meureun judi teh lain nyana doang kan nyana mah imamna doang makmumna loba atuh makmumna ge loba jakan hitut imamna atuh makmumna loba jasa meureun nu ngamamnu ge sakelas nyana moal teu kelas pejabat nu ngamam emang kumaha aya pelindungna dirinya belum kelas jenderal kelas bintang 7 ya puyang-puyang lah pokoknya salah satu pikir eta Indonesia eta kakarak hiji nomor kaduana anu ngarusak-rusak hutan dibakar lain sa dibakar emang kumaha gitu lamun lain kerjasama korupsi moal bisa untuk mengkaburkan mainnya hutan dibakar eueuh nanaonan tah mah dira gajian tek dibawa ka ditu ka luar negeri geus tinggal sampah-sampahna doang bakar nah diberitakeunlah hutan di Kalimantan sekian puluh hektar terbakar hangus padahal geus rajit dibawaan ka luar negeri pikir kot ulah diteruskeun puyeng cenah aing geus setruk abis sia masih aing encan minyak namun urang nyaritakeun minyak perih perasaan yang nu menikmati minyak teh hanya kelas-kelas di luhur doang dihandap diteken ditah meuli minyak urang dibeli ku urang nya nama nyawan tanu di luar mana tah sedegen mun dicaritakeun jatah-jatahnya di luar negeri sabaraha nah geus sama Indonesia negeri tercinta menang bus nyawa menang nyebus harta nyawa bapak kolot uyang urang bapak moyang urang sabaraha nu ditembakan sabaraha nu diseret kiai sabaraha nu dibelem para pejabat hanya untuk memerdekakan bangsa jeung negara Indonesia setelah alhamdulillah 17 Agustus merdeka dinikmati ku urang kuari rakyat kuari terjepit kumaha ayo nyana di ditu ganti deui mobil dak singang sana ini kumaha coba nah iya dinasehatan ku kiai geus lah jakuari mah Kangjeng Nabi na geus aya kiai nya nasehatan hati-hati kiai beli kiai ku Golkar dibeli teu tadina sau beli anu membangkang di zaman Soeharto nganasehatan pemerintah melalui nasihat-nasihat anu kadengena kumanehanana teu ngeunaheun tembak ceger Indonesia ulah disangka mayoritas Islam tapi keberadaanana di jerona leuwih jahat tibatan Yahudi sabaraha kiai anu kurang kadenge bae anu di panggung ditembak coba hayu deuk kumaha hanya sekedar nasihat encan aksi-aksi acan geus ditembak encan aksi teh kakarak di panggung doang kakarak nyaritakeun doang kecuali geus aksi ngayakeun naon-naon ja encan ieu mah tapi geus ditembak naon rugina sih sakadar ngadanyekeun ja encan aksina naon kecuali geus aksi encan ieu mah kok geus ditembak iyalah Indonesia zaman Soeharto mantak
loba jasa-jasana, loba jasa dosana. Kahar tak kamu mulai kahar kita di dinya keneh kita. Geus mulai eta. Di zaman saya tak pangab Tri Sutisno. Mantap ketika Tri Sutisno ada calon presiden, loba nu ngaulah mahasiswa termasuk kiai. Jangan, kunaon? Hati belum luka, luka belum selesai. Belum dibuka perban. Ketika keputusan Tri Sutisno tembak tempat. Mahanya nu kos kitu dijadikan presiden. Hebat tinggal hebat, dalil tinggal dalil. Tak bisa ngomong jadi presiden, acak-acakan di negara. Tak bisa. Tuh. Ketika nu kamari keur carita reformasi, masih saya ditembak. Dek. Tanggapna saha? Wiranto, manya nu kitu jadi presiden. Kapan can terselesaikeun teh? Tuh, cok ayo. Di Indonesia. Masya Allah. Eta keluargana meureun bapana, dulurna kabeh sabaraha urang anu tertembak, mana teh nyeri na meureun. Urang bela sungkawa ikut nyeri atuh urang jatuh. Ja eta teh Islam teh keur memperjuangkan negara sugan bae tah reformasi bener orenganan kebeneran. Ikut urang, panjang jadi presiden. Ieu mah keur carita doang, ieu mah keur carita kayaan Indonesia. Nah kuari SBY penya. Mari teruskeun goi. Aduh Gusti. Ieu mah keur carita menuju ayat. Eta keur carita pejabat-pejabat da geus bupati korupsi, gubernur geus cara pencalonan lagi geus teu beres korupsi kabeh. Atuh mun teu korupsi mah tawa hasilna teh aduh dibangun-bangunkeun. Eta teh tadi ulah ning make cor jeung make aspal. Mun bener make perak bisa dicarokelan ku jadi ku rakyat jalan. Iya, lamun bener-bener Indonesia mau makmur jasa, masya Allah luar biasa. Tapi iya ngelola anak teu mampu. Diome ku Amerika, diome. Emang orang tadi diome. Lantaran naon? Sumber minyak loba jasa. Nyana nyuntikan embung, lantaran nyuntikan maloba resiko. Kudu orang Indonesia baik. Nges terketahui di aya minyak serang ku Amerika. Ih luar biasa. Diome, bere jatah doang, dijual ku nyana. Nyerim teh hati bangsa. Kayak ieu mah keur carita ngeuk nyaritakeun kos karar itulah tingkah laku para penggede urang. Kuari para calo-calo dijual sakitu ka ditu mah sakitu geus teu dibere nyaho. Aya nu 2 kali dijual, 3 kali dijual, disertifikatkeun aya 3 sertifikat di Indonesia. Kuari mah bisa bae di pasar kemis aya nu 3 aya nu 4 sertifikat teh. Ngajual pertama lah geus cukup bae make SOP teh. Kadua hayu AJB-na. Nomor katilu dijieun deui anyar 4 kali ngajual. Bisa baik kuari Allah tanggung jawab ke dirobol jalik ulah wakan nungguan di akhirat. Tungguan ya ayat ieu. Tungguan aya ayat ieu calo kos kitu di mamana ge. Lurahna kerja sama kos karar itu. Geus eueul ceug kabeh ge. Asa aing hebat bae ngajual 2 kali 3 kali. Bahkan ka pemilik lama lah dibere teh kekercetanana doang. Aya anu ngagantung datang ka kuari di zaman lurah memeh ieu mah aya nu can selesai pembayaranna lurah ka mana nyana ka mana. Di lurah mah geus selesai rakyat boro-boro sapar-sapar rapat ke ieu teh ngah kelan ieu lurahna ka mana ieu. Loba keneh duit tangkap paeh kan dibayar di lurah bage begitu da kaluhur geus dibayar kabeh ieu datana ieu fotona. Ternyata dibawa kabur ku lurahna. Deuk kubahana si bangsa. Ikir carita kebangkawaran akhlak ieu mah dek diaturkeun jeung ayat ieu. Pejabat geus kos karar itu, calo geus karar itu, pemudana kuari mararabok jararina. Coba kuari baheula mah di Tangerang teh mun ngadenge zina teh muringkak bulu. Kuari dihareupeun mata urang nu micin orok. Di pasar kemis geus sabaraha urang nu dipicin orok pan eta berarti teu tanggung jawab eta pelakuna. Eta nu kanyahoan we nu teu kanyahoan mah sabeheung. Ya Allah ya Rabbi perzinahan atuh teh kumaha teu zinahna si Mbak ti Lampung ti Medan ti Jawa Timur Jawa Tengah baheulana henteu pernah masantren datang ka dieu pan di imah nama aya sieun ka indung bapana kuari jauh ka indung bapa urang bae urang ye lamun ka dieu ku indung bapa rada sieun ketika jauh ti indung bapa berani urang minimal indungna Noel kuari jauh ti indung bapana sedangkeun birahi mah ditumpakan ku setan kapan atuh terjadi di kontrakan-kontrakan ya di hajina ge lumayan boga persentase lah setik boga kontrakan nuhun gitu ji engke ka neraka ku sebabnya anak gitu bae sih ulah hese-hese
Salat bagus, puasa bagus, ngan eta kulantaran teu diteliti jinah di kontrakan Ki Haji. Ya lumayan, pokokna mah Ki Haji ge alhamdulillahirabbil. Bahkan ditanya Ji, itu mah bangun aja lain salakina lah. Jelema ngontrak ieu sabodo, penting mah nya mayar bae ka nah sia. Emang teu kadenge ku cili aing gitu aja. Emang urang mana cenah kiai? Ulah loba omong sia pokona mah, lain urang Cilongok sama kos kitu mah. Di Cilongok mah henteu. Teu beda. Rasakeun. Nah, kuari ti luhur geus kararitu. Kemudian si kelas pemborong geus kararitu, kelas calo geus kararitu, kelas pemuda kararitu. Kiai kuari kiai lain nyukseskeun agama, nyukseskeun sekupi, nyukseskeun apansa. Ieu kiai iring-iringan jeung Golkar jeung partai paneta ngacak. Kiai teh jeung organisasi nutup para ruguh. Kiai teh nyukseskeun kandidat. Encan puguh mawa ke agama pan beda arah. Kiai mah kita ngajakan ke agama, hari ieu mah pemerintah keur ngajakan ke arah iblis. Kunaon didukung atuh kiai? Kiai mah cukup bae, berat ngadoakeun bae atuh, sing balalener bae. Ai kudu iring-iringan mah kudu SMS-an sing ada mun teu awas ya ku aing. Awas ya ku aing. Aing geus terbebani ieu geus dibere sekupi aing geus. Ji, pondok geus dibangun nih. Tah eta kiai geus ngacak, kiaina geus kos kitu. Batur nyaritakeun korupsi di luhurnya nage horenganan mbahna korupsi. Dah cenah ieu kos kieu bae teu maju nyieun proposal. Eta teh najis teh kos kitu teh. Racun teh bangunkeun ke pondok pesantren jeung majelis talim racun lantaran eta mah usur teh hartina perpuluh eueuh ulama nu ngahalalkeun perpuluh wari disempilkeun di pondok pesantren sempilkeun di majelis talim majelis jeung pondokna bagus lantaran ieu teh termasuk najis mungkin santrina mungkin ngararaji nu tadina jamiahana geus saya meureunan 300 mah kuari ngan tiluan nganti luar majelis hebat listrik dan geus bagus kok ieu teh daek nyana-nyana keneh elmuna leuwih hebat beki kolot mah keueuh nu ngadengekeun dinonaktifkan ku Gusti Allah. Anu ngangkat bupati masyarakat nu nurunkeun kudu masyarakat deui nu ngangkat gubernur masyarakat mun urang mampu bareng nurunkeun bisa di demokrasi mah kos kitu demokrasi demonstrasi kekuasaan terletak pada rakyat. Rakyat memilih, rakyat bisa nurunkan. Presiden dipilih ku rakyat, turunkan. Bismillah, entah akur mah, ku rakyat kene, ganti hari tak kene. Nu tadina SBY turun, ganti ku si peot. Beres. Gitu di negara demokrasi, nu ngangkat kiai mah Gusti Allah. Cak Gusti Allah lantaran sia geus jadi tim sukses aing, nyukseskeun ngahayukeun hukum-hukum aing melalui sapinah ria takrib diangkat ku aing. Batur kabeh nyebutkeun tab, kemana tab? Menang nitah saha tangga ustad-ustad. Menang 2 tahun naik, yai, kemana yai? Menang saha tanang ngangkat Allah jelema hayang nyebut kiai bae. Kabelah dieuna mbah, kemana mbah? Mbah Anom. Menang saha? Kabelah itu abuya. Menang saha ngangkat tetap menang Allah jelema dibere suara rakyat adalah suara Tuhan ya Allah mah atuh melalui rakyat nah ngomong kiaikeun si eta kabeh nganyai-nyaikeun kuari ganti jadi tim sukses pilkada pilgub cak Allah kan ngacak kan kamari masa pina nu dibawa ku kuari jadi SMS na lain gitu. Wah, teu beres cak Gusti Allah. Diturunkeun ku Allah. Nu naiknakeun ku Gusti Allah, nu nurunkeun ku Gusti Allah. Apa rakyat kabeh nurunkeun ka kiaian eta? Henteu. Tapi ku Gusti Allah, kuari lain kiai sama jamara. Nang saha ta ngomong kos kitu? Nang Allah. Lain kiai sama kos kitu mah, naon bau bentak. Lain kiai sama kos kitu mah, naon? Eta julukan-julukan ti rakyat. Menang saha? Menang rakyat. Rakyat dan saha? Nang Allah. Ya, sudah dia rajian, kiai kos kitu, mah kunaon? Sarua jeung aing, nyana proposal aing proposal. Ya gak cekar nang saha eta, nang Allah ngacak. Geus ngacak. Nah kiaina kuari geus ngararacak. Geus ngararacak. Tuh deuleu kumaha di Cisoka, tuh deuleu di Belaraja, tuh deuleu di Pasar Kemis, tuh deuleu di Sepatan, tuh deuleu kuari di Cipondok, tuh deuleu di Ciledug, deuleu di Serang, deuleu kiai kabeh. Lah cenah meureun Tangerang doang itu Banten doang coba kuari ka Bogor alah hadin sawah coba ka ditu ka Cianjur ka Sukabumi sami bae
coba ka ditu ka Bandung sami mawon arwah coba ke Jawa weh pada baik ge make ge aya mau kan merentah mah sarua Masya Allah karim ngacak berarti mimiti ti pemerintah geus ngacak lain urusan rakyat urusan pribadina urusan partena korupsi menjadi-jadi pemborong geus ngacak lain jak ngamahmurkeun pengusaha geus ngacak calo mah geus karuhan ngacak kabeh ngacak ka kiai-kiaina ngacak di nasehatan lah nasihat tinggal tunggu tanggal main falam manasu barang naringgalkeun umat-umat kabehan mazukiro kana tazkirohna wa izu wa khaifu mauizohna ieu ne piuruk ceramah nakunya geus teu didengekeun ditegor ku Gusti Allah melalui panas ditegor ku Gusti Allah melalui tsunami bihi bil basa'i wad dharra geus dibere tsunami Aceh geus dibere tsunami Pangandaran geus dibere angin beliun geus dibere gempa-gempa erosi dan lain sebagainya tapi tetep bae falam yataizu henteu kana nasehatan cak Allah ku sungut kiai geus nasehat teh sia teu ngajeding ku aing langsung dibere nasehat teh sia teu ngahidingas atuh kos kitu mafatahna alaihim abwaaba kulli syai' ku aing dibuka kamahmuran sok sakahayang sia wari luar biasa naon bae jadi duit baheula mah hayang WTS teh kudu ka ditu ka Jakarta teh ka kalinaon kadang-kadang tuh sia nya pojak apaan ya osok burung kali jodoh da geus eueuh pindah ku ari mah ka Tangerang kali sadane di kali sadane nadi oya-goya kue hati menang pindah kuari ke kawasan Pasar Kemis atau nu mahmur mah orang Pasar Kemis cek orang Pasar Kemis teu kudu jauh horengan-nengan web teh di hareupeun mata ge aya alhamdulillahirabbil alamin murah dari 50.000 hutang Gusti Allah pancana kiai nya hobae deuleu contona kuari keur tahun baru zaman tahun baru kamari ieu tah di kawasan teh begitu dibersihan teh Masya Allah kondom banyak tak berarti kondom ambalah bener kan sih jia teh kan ada bukti sama kondom teh aja Allah ya Rabbi tanyakan ke polisi betul bapak tahu ya tahu bener katanya mungkin pelakunya satu-satunya bapak ya dikit sih cara real jasa Masya Allah berbagai kawasan-kawasan di tempat lapangan-lapangan terus bahkan di kontrakan-kontrakan di perumahan-perumahan anu encan terisi ternyata begitu diselidiki kondom ambalaya Masya Allah Gusti Allah geus puguh nu nyieun minuman lantaran aya kekerasan teu meunang cak polisi teh aya aturanana ulah teh atuh kuari mah minuman ada diasupkeun ka dirigen merekan ya subkan kan seri sia nyahonya sianya karolol jasa Masya Allah meureun manan kitu gaya nu nitahan di luhurna lah meureun ulah hese saya mereka ditangkap ku polisi geus asupkeun ka dirigen bae ke di mana-mana ya razia bejakeun oli itu aman Indonesia Masya Allah karim menjadi-jadi zina judi bagus kudu dicaritakeun boro-boro judi anu beneran judi sangkilang main bola geus jadi judi ku ari nureuna jadi judi tolong teh nureuna terus lalaki tahu mun lalaki sia menang apaan sa aing mun bikang aing nu menang tolong teh coba kan nureuna bloon jasa Masya Allah ieu negara neuk jadi naon kiai nyaritakeun nasehatna geus teu didengekeun terus-terusan ditegur ku Allah geus teu didengekeun fatahna alaihim abwaaba kulli syai' mahmur luar biasa ngajual naon bae jadi duit hayang maksiat di hareupeun mata teu kudu hese-hese babaturan maksiat geus loba jasa dilindungi anu luar biasa fatahna alaihim abwaaba kulli syai' awas hatta iza farihu bima utu sehingga nyana ketika bubungahan ku kanikmatan nu dibikeun ku Gusti Allah awas lantaran takabur sombong
akhadnahum baghtatan bakal sakaligus ku Gusti Allah ka disiksa beunang kabeh fa idzahum mublisun ke kakarak tidinya nyana putus asa aing kaduhung amat kos kieu jadi mah paeh asana ngahareupan siksa ai tah sia aing kamari teu ngazakat kaduhung amat paeh ieu mah aing aing teu gandenge ka kiai aing mah paeh ieu mah ieu tukeun ngabangun masjid mun kamari dibangunkeun ka masjid beres aing mah paeh kabeh putus asa tina naon-naon nu kunyana ditinggalkeun moal bisa daya geus fa idzahum mublisun ya Allah kos kitulah ieu kaayaan umat tiba heula wali bangkawarah jasa Amerika emang sumber bangkawarah sekedar ka nyaho bae ieu bakal disiksa ke kabehan geus kumaha kitu lantaran kamari ieu mah kakara tokoh-tokoh Islam doang ieu pesanan-pesanan Amerika lain lalagaan di unggal negara tuh di organisasi anu jahat Amerika mesen bunuh pesanan Amerika bahkan ieu nu ditangkep gak pesanan Amerika lain lalagaan lantaran dideteksi ku Amerika sahaya nu bangun Indonesia boga kekuatan pesen ya Allah ya Rabbi Gusti inggis jasa ieu sekedar nyaho bae disarwakeun jeung ayat ieu bahayana kabehan urang ieu ulah dikira eta harta teh lain pesanan ame pesanan sarua bae lamun kukula dicaritakeun naon salahnya nyana atuh janya mah eta mah sakadar usaha transaksina di luar kenegaraan kemudian manehanana suap penyuap untuk melangsungkan kitu urusan usahana apa negara dirugikeun jah henteu kemudian loba anak buahna dan lain sebagainya tapi kan eta geus pesenang ya ieu kan secara kituna bae adapun hutang ka negara kan tanggung jawab fisik ge aya ieu mah keur carita pesenan di jero eta teh geus aya kasalahan mah ngeun keur carita loba keneh leuwih eta kok teu ditangkep encan dipesen ku Amerika moal kebal deui tetep kapesen dipesenan bakal aya sabaraha cenah kiai nu dipesen moal dibere nyaho aya deui ke moal kebal deui ge muncul deui cenah teu salah dipesen ku Amerika asal geus aya dina ruang lingkup praktis di politik di bajukeun negara pesenan Gus Dur emang sanu nurunkeun lain Megawati lain sasata mangan sakadar kuda doang Amerika Soeharto sanu nurunkeun Amerika kuari SBY dioyak-oyak ku masyarakat tetep bae nyana jadi atuh Amerika nan nurunkeun lantaran kontribusina masih keneh akur ji negara urang lain negara Indonesia asli geus jadi negara Amerika nah ieu teh asing hade geus dinasehatan ku rektor ku dekan geus dinasehatan ieu teh ku para dosen mahasiswa bergerak kiai nu nyaho geus bergerak tapi masih keneh bae awas palamma nasu namun nyana ninggalkeun kana nasihat-nasihat para mahasiswa dosen ninggalkeun nasihat para kiai-kiai nu nyaho ditegor tetep bae awas sakedeung deui moal kebel deui dibuka ku Gusti Allah karas aku urang mahmurna awas sakedeung deui bakal akhadnahum baghtatan fa idahum ya Allah ya Rabbi goyang deger ditentang wah jatuh naon sakedeung doang gede wow sararieu woi kemana ya urang woi awah deui aduh nyetel TV deui nyetel video deui ya Gusti Allah lain istighfar kai awas ya sekaligus kakara disakaliguskeun ku Allah gunung meletus dan lain sebagainya wa hum fa idzahum mublisun na'udzubillah min zalik Gusti Allah mantak sih hade nasa sih hade mantak riwayat Ibnu Amir anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol idza ra'aytumullah ta'ala yu'til ibad ma yasha'una ala ma'asihim fa inna dzalik istidrajun minhu lahu ngeriga di mana aranjeun ningali neuleuh kanyataan Gusti Allah mere ka hamba-hamba ka manusia-manusia maya sauna sakumaha kahayangna dibere bari netepan kana maksiat terus tapi dibere curcor maksiat terus tapi terus bae kamahmuran ditambah-tambah ku Gusti Allah eta teh fa inna madzalika istidrajun minhu eta teh istidraj di Gusti Allah
baik secara keseluruhan kurang kasaksian kuari di negara orang maupun perorangan si eta teh jamabok jajudi tapi pan dibere bae padahal mah jazina bae istidros moal kebal deui dalekeun kuari aya lurah jual beli 2 kali 3 kali terus bae pamajikan ge leuwih ti opat 5 genep terus bae ya cak jara teu naon teu salah teu naon moal kebal ya itu tiga dijalakan baik kesaksian kayak kurang emang gua istidrat di Gusti Allah lainnya anak nu belah kamar ieu ge contoh geus loba jasa contoh lurah nu ngaringkuk kuari geus teu daya teu upaya jangan buadeg jasa kuari eta mah moal kembal lain lurah bae kabeh jeung imam mamumna jeung mamumna moal kembal mun teu gegeran istighfar sia-sia ada ngamamum ka dinya di calo-calo moal kebal dalekeun geus rarang sadan calo nu tih lagi kuari boga teu boga sapeda kempes-kempes ajan jaloba jasa kamari ieu mah mobilna nu mewah nu herang teh nu nyana tuh bangunan anu agreng teh nu nyana kuari anggeus lamun salah sing ada teh lamun salah yeuh mantan camat anu baheulana istimewa jasa kerja di camat tanggung buadeg jasa nu teu bisa ditanya ku rakyatna kuari geus kolot tang ringkuk bae imah saya aya kendaraan tegablek paes geus teu bisa teboganan ibadah teh jaloba jasa camat teu kudu dicara teu kudu diomongkeun ku kula teu kudu nya nyaraho mamang ge nyaho malah mah ja dulur mah amang pan camat lage teu jaloba jasa eta teh istidraj sing hade tah eta kerja ditakeun batur kuari sing hade ka diri urang oh aing mesti diistidraj bae lamun dibere kokocoran ku Gusti Allah harta loba jasa kemudian iya aingna teu ibadah istidraj berarti lamun urang mah ibadah di kocoran nah ieu mah pangbubungah ti Gusti Allah nah nu mantek sing ade loba jasa berarti nu kurang kadeuleu istidraj ti Gusti Allah teh mantek sing ade cekasan nyaritakeun wallahi ma'hadun minan nas basatallahu lahu fid dunya falam yakhaf ayakuna qad mukira lahu fiha illa kana qad naqasa amaluhu ajaza ra'ih aya hiji jelema ti manusia dijembarkeun ku Gusti Allah dunyana tapi teu sieun bahwa eta adalah tipuan ti Gusti Allah istidraj ti Gusti Allah berarti nya teh kurang amal jeung kurang pemikiran moal kebal deui bakal kena siksa ti Gusti Allah ya Allah ya Rabbi sing ade jasa sing ade tinggal urang kuari nu cicing bae kiai ustad sok kadatangan jelema nu kararitu pan kiai mah tuh datang bae japaran ti kokosen atuh berarti kokosen di pilkada datang ka kiai geus jadi atuh jauhan kiai kokosen ngaranna tinggal kotor mah bae kiai tengetkeun ku sia kiai lah cenah kiai uci geus atuh aing mah lain kiai ja calo aing mah ya ada orang babarengan ya sing ada negara nu sejen mah kajian rusaknya asal udah Tangerang bae pancina rusak atuh geus rusak lain kajian rusak ya tah yeuh pugu Tangerang pangrusakna teh Tangerang lain lalagaan Masya Allah karim ngajabreg ambalaya tah kuari urang mun kadatangan jelema nu kitu kumaha ja osok kadatanganan hendak inget ka dongeng Kangjeng Nabi Musa diwahyuan ku Gusti Allah Musa idza ra'aital faqra muqbilan faqul marhaban bi syi'ari sholihin di mana anjeun neuleuh jelema fakir datang ka anjeun sambut marhaban bi syi'ari sholihin sambut mun aya jelema fakir komo ahli ibadah sambut ka anjeun eta teh anjeun teh keur kadatangan syi'ari sholihin coba kiai aya nu nyambut nu fakir amun aya kiai na keur ngedeng bae gitu. Assalamualaikum. Ka pamajikan saya teh coba. Tah. Eta mah tetangga anu miskin teh bedakeun keur istirahat. Jeung sayupon. Masya Allah. Ieu urang can bisa jadi kiai ge can bisa. Can bisa urang keur kiai. Assalamualaikum. Saya tak. Kita menini cenah. Ninina ya bangun nama kempleng teman teman bejakan ke suare dan bisa jadi kiai itu bisa nyambut Assalamualaikum ke anaknya coba dulu sa kejadian itu macamnya bangunnya santri sekolah tak berat kolot kanyohan santri sa calanana panjang sampingnya kaluhur oh Cianjur ya kajian hukum aja
Cianjur ieu ieu kajen ku kumaha ge. Naik naon nih kadinya na? Bu kesangan bah. Kita istirahat bae lagi. Ditegor sih aku Gusti Allah. Ditegor. Dia orang dititana ge kuduna marhaban bi syi'aris sholihin mun aya nu kos kitu. Masyaallah. Marhaban ya ahlallah marhaban. Tanggep urang. Kebeban cegek. Aduh, eta jasa hirup. Sebab kiai mah keur didelekeun ku Allah, kiai mah. Sebab dibere ilmu titip aing ilmu ka sia kiai. Sia meunang ngadapang nang nangkup di pondok pesantren 15 tahun gunakeun ku ari keur didelekeun mantak ulama Inggris jasa ge. Keur didelekeun sia ka mana hate sia coba ketika datang mantak kiai mah kiai mah macem-macem nu datang teh timimiti nu waras eta ka nu edana ya. Aya mah kiai mah datang nu edan maju sakali nu datang rombongan nu edan. Masyaallah ieu kumaha menyikapina awas keur didelekeun ku Gusti Allah. Je mangkumaha eta teh utusan Allah. Nek dikumahakeun ieu datang timiti nu susah kuduna mah marhaban sambut. Duh miskin mah datang cari gitu. Cai minum gelok. Oh kurang kena tambah. Sakanu pelayana santri gitu deui nyetai teh mah cai sumur. Cada batal cai bae ge sama. Teu kudu nu amis-amis tuh kitu ieu. Bu, Masya Allah geus dibere cai geus bunga jasa komo diajak dahar geus katarimakeun jasa. Ieu teh lain sakadar sakitu cak Gusti Allah neuleukeun. Bagus ya nyambut tambah aing nang aing ngiriman teh. Mantap ka Kangjeng Nabi Musa mah kos kitu marhaban bi syi'aris sholihin. Datang nu miskin teh kudu bunga, datang nu pakir kudu bunga. Di aku pangleuwih ngakuna nu pakir jeung nu miskin. Mantap lamun aya kiai ngahormat ka camat salah. Hormat ka bupati salah. Naon? Sebab kiai mah keur magahan rakyat leutik. Ketika nyana berdampingan bangga jeung bupati cak bapak-bapana santri je ai nyana dihormat aing teu balik sia. Cak bapana balik ulah mondok di dinya. Kurangna tuh aing teh dihormat datang ka dinya. Pugunya da dikiaikeun ge ku aya anak-anak aing mondok di dinya. Nyana na teu ngahormat ka aing, kuna aing mah jake sangan bae ka dieu pan. Leumpang naik ojek. Betul, pada itu dihormat biasa itu ditanya-tanya aja. Balik ceng, pindah mondokna. Awas, nang saya tenang Allah. Salah ngacak ke kiai na. Pugunya nama magahan ke rakyat desi. Alik berbah, bayo bagan ceng. Ya coba anak camat nu mondok. Anak camat nu mondok, anak bupati nu atau anak itu biasa bae tuh. Ya urang dikiaikeun teh ku rakyat. Kudu leutik, beja berbah aba, teh berta. Beja berbah teh berta bata. Yang berentah sama jalan mata sinjaresi ya jual mata sia. Nah kuali Musa wa idza ra'aital ghaniya muqbilan ilaika faqul zambun ujjilat uqubatu. Di mana aya nu datang ka anjeun jelema sugih menghadap ka anjeun sambut ku ucapan zambun ujjilat uqubatu. Dosa anu moal kebal deui bakal pada siksa. Mun anu sugih kos kitu. Kanjeng Nabi Musa merenung, ya Allah ya Rabbi, apakah seluruh nu sugih kudu kitu? Ucapkeun nama kitu ngan haju deketan coba nu sugih Musa. Baik di kalangan pemerintah maupun di kalangan rakyat mun aya nu sugih deketan. Geus dideukeutan kumaha ajak coba titah nangtungkeun syiar sholihin sarua jeung fakir. Lamun fakir danjeurkeun agama ku syiar sholihin ku fakirna. Lamun sugih ajak titah nanjeurkeun syiar sholihin ku sugihna. Ajak deukeutan ku maneh. Geus dideukeutan dipentet titah meulikeun mobil. Ulah. Eta nu salah teh kos kitu. Aya kunaon tuh ajak coba ngabangun masjid. Mun daekeun teruskeun babaturanna. Ajak coba ngebangun pondok pesantren. Mun daekeun terus babaturanna. Musa ajak coba ngebangun syiar-syiar agama aing. Majelis taklim mun daekeun terus.
mun nya teu deket ulah dibaturan tamat berarti ngan pamer doang hartana tah eta di zaman Kangjeng Nabi Musa dibere wahyu model kos itu tah eta teh dibejakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad tiru kurang kuari lamun aya datang bupati sambut kurang zambun ujilat ukubatu wah Bapak Bupati dosa yang tidak akan lama lagi akan disiksa sial cak bupati teh tenang dulu ini mah bahasa dari Allah. Ini bahasa dari Allah bukan dari saya hanya menyambung lidah. Balik aing jakjana, keke heula ih. Terus dibalik masuk perwitan ih kumaha perawan. Deketan ke orang bupati coba ajak, Pak, ya. Di kampung saya lagi ngebangun masjid. Ukurannya sekitar 40 ke 40. Nah, ini sekarang lagi dibangun mau ngecor baru 40%. Sekarang mau ngecor, kalau Bapak berkenan untuk menyumbang, nah ini saya harapkan sumbangan dari Bapak. Mah Bupatina, dari uang saya. Nih, deketan tak Bupati kos gitu. Deketan. Namun cak Bupati nanti tunggu APBD dulu. Jauhan tak Bupati kos gitu. Jauhan. Mana kenang-kenangan Bupati di Tangerang ngabangun masjid mana? Tinggal gitu baik. Mana kenang-kenangan Pak Bupati pribadi nu ngabangun masjid taklim? Gitu baik. Mun nyana bagus deketan. Mun nyana henteu jauhan lain cak sungut kula cak sungut Allah kula mah ngabejakeun doa lain di Tangerang mah serang lain di Serang mah Pandeglang ieu mah sakadar nyaho bae da moal ieu ngaji eta urang ngaranna eta keur carita bupati gubernur dan lain sebagainya ulah ti APBD ti dirina geus sugih tah kuari pengusaha datang ka urang nyaritakeun nya batu bara punya saya batu bantar punya saya juga. Waduh, geus paharanya sih bukan batu bantar serang meureun gadinya. Wah, apa nu sana kabeh. Wah, berarti pengusaha luar biasa. Saya beli alat beratnya langsung dari Jepang. Saya turunkan ke sana. Kerja sama saya dengan pemerintah dan gubernur di sana. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Yang ini yang di sana dikirim ke Australia, yang di sana dikirim ke Amerika, yang di sana dikirim tuh ke situ tuh ke mau tuh untuk ke itu PTU itu saya punya itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Sambut kurang zambun. Ujilat ukubat. Dosa nu moal kebal deui disiksa. Kan kadang lain deui cek jana teu ngeunah ieu. Kaheula tenang heula. Eta mah ucapan Allah jati tah kitu ka Kangjeng Nabi Musa. Namun nu susah, aya nu susah, aya kiai susah, aya ustaz susah. Di kiai-kiai mah geus bae sambut datang Musa, cak Gusti Allah marhaban bi syi'aris sholihin. Mun aya kiai nu mana bae ti mana bae geus bae sambut. Bahasana eta kos kitu tah bahasana marhaban bi syi'aris sholihin. Sono urang ngobrol hayu urang. Nah eta jeung ahli-ahli agama jeung nu susah kararitu mun nu sugih bahasana omongkeun zambun ujilat uqubat sia cenah naon si omong kos kitu mun paeh bal kebel ieu kahisab dunia mahalaluha hisabun wa haramuha ikabun iqabun moal kebel mun bapa paeh kahisab kajen kumaha ge jalain cakula cek nabi tama kula mangan nyaritakeun doang kula loba omong ieu motor bae moal teh di motor begitu di sepeda motor marhaban bisyari solih tolol datang lu sugih mau luar biasa ini susah diantepkan iya kiai bangkawarah itu bos aja kudu kumaha nah kuari pengusaha deketan kurang deketan teh ulah hayang jang diri sorangan jadi diri sorangan mah geus dijamin ku Gusti Allah dahar minum engke ge aya bae nu mawan cucurut bakal nang ulah sieun beurit marawan kadinya ucing marawan kadinya atuh tah mah pokona kitu bae geus Gusti Allah. Allah Maha Kawasa jelema nganang karak bae. Dah cak Gusti Allah nu mere atuh maung pun mang mawakeun kadinya roti. Di jejelan age ku maung. Masyaallah. Ulah sieun atuh komo urang loba jelema. Meureunanan maung ngarupa anak urang. Ku anak urang padahal mah maung eta. Kan emang maung nya sok ngakolan bapak. Sok menta maksa eta maung ngaranna. Deketan ajak Musa cek Gusti Allah yuk ngenteng menang ngomong teu kudu ngomong ajak ke masjid ajak ke majelis taklim ajak ke pondok pesantren mun nya nah aja ngomong
layak ya dibangun, siap kula ngabangun deketan tanu sugih, sebab eta nu sugih ge termasuk kana syiaris sholihin. Tinggal kuari mah bergerak na di syiaris sholihin apa henteu nu susah mah bergerak teh ngun kasusahanana bae nya mah geus boga tanda syiaris sholihin. Tapi ieu ya nu sugih ti mimiti pejabat, pemborong, pengusaha dan lain sebagainya nyana aya arah kadinya satungtung aya baturan satungtung suekeun bae mah tak naon sih. Eta kos gitu tetep bisa tak kiai teh hook lulumayanan aya di samsuan eta asal geus kos kitu bae ditegor ku Allah, hei sia mah lain titah kitu titah nyukseskeun agama lain haju hayang barang batur tanta mah sugi-sugi batur kunaon sia haju hayang engke lamun sia hayang ketika nyana teu mere sia bendu atuh kunaon ngabenduan dia eta menunyana tah eta kos kitu nasihat ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Masyaallah, awas nalika urang engke ku Gusti Allah ditegor terakhir keur bubungan beunang kabeh bakal faiza humub lisun faquti ada durul qaum, maka dicabut akhirna kaum dipotongkeun dipenggaskeun alladzina zalamu eta jelema nu zalim kabeh tungtungna dibeakeun kabeh eta mangke bakalna dibeakeun kabeh. Lamun tangkal kayu ngan sakadar pang-pangna doang diragajian ditutuhan sirungan deui. Tangkal kayu kuarita tangkalna kadang sirungan deui sanajan dari lambat. Kuari dihandap tetep aya keneh nu sirungan deui tapi ieu mah geus dicabut jeung akar-akarna. Fakuti ada birul qaumil ladzina dicabut langsung ku Gusti Allah jeung akar-akarna mun nisbat ditangkal kayu geus mah sirungan deui. Kitu kene jelema zalim cabut ku Gusti Allah moal sirungan deui. Abu Jahal cabut, Firaun cabut, Namrud cabut dicabut bae ku Gusti Allah. Aya teh melalui rakyat engke aya nu melalui Gusti Allah langsung siksa ku Gusti Allah cabut ku Gusti Allah. Saya pencabutan gitu teh kadeleuna mah melalui tangan masyarakat hakikat ti Gusti Allah mun geus teu bisa ku kitu langsung ku Gusti Allah tsunamikeun deui gempakeun deui cabut ku Gusti Allah. Contoh nu bara heulang geus tinggal kuari urang keur berhadapan jeung Amerika Amerika mah poha aja saya teh jeung urang kuari teh keur lain lalagan teh menghadapi Amerika teh Indonesia mah geus bertekuk lutut. Tapi di luar negeri anti Amerika nangis nampak luar biasa. Sanajan diincakan Irak tetap rakyat anti Amerika, tidak akan diserahkan negara secuil pun terhadap Amerika. Termasuk Libya sanajan geus diacak-acak ku Amerika, cek rakyat Libya anti Amerika, tidak akan kuserahkan secuil pun negara Libya terhadap Amerika. Numandak dibom deui kedutaan Amerika na kurang Libya acak-acakan kuat. Aya pembuatan film Kangjeng Nabi Muhammad baheula mah pajar isa demisi baheula mah kuari aya pembuatan film ieu Kangjeng Nabi na nampak begitu nampak ternyata pelecehan dibom kedutaan Amerika di Libya satu suara Irak Iran kabeh ieu mah lamun diteruskeun kuari pemberitaanana bisa perang dunia perang agama ieu mah lain lalagaan kuari. Di Indonesia kuari geus 1-2 geus mengetahui ngan henteu dipublikeun bae lamun ieu dipublikeun hudang ujianana kiai-kiai ujianana mah titah santrina kiai na mangke bae. Ya Allah ya Rabbi dunia geus hudang ieu lain lalagaan ieu mah lamun geus pelecehan terhadap Kangjeng Nabi saha nu teu hudang saha nu teu marudah pangheulana marudah nu kamari ieu perang jeung Belanda aki-aki umur 90 tahun geus kieu bae nya nama aing mah teu perang ge tereh bae ieu jeung nada ye ulah disangka lamun geus pelecehan ka Kangjeng Nabi urang ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika kuali dilecekeun mun teu hudang nu mabok ge ujianna hudang sial meureun ta Amerika Amerika na lurah pantaukeun habak ya eta ketang panjangan tangan Amerika. Ieu mah lain lalagaan ieu mah geus dibom kuari geus diarahkeun deui pembomanana ke kedutaan Amerika nu aya di salah satu negara mal dicaritakeun ku kula je kuari geus acak-acakan nu paehna opat anu rumah sakitna Ambalaya kedutaan Amerika di Libya dibom make roket ya bang kumaha gitu saya kuari keur ka Indonesia keur ngome janggot SBY tenang ye
Abuna masyaallah karim. Nah ayatnya numantak rahimallahu abdan tadabbar hadhil ayat. Allah merewelas asih ka jelema anu mikir ingat-ingat kana ieu ayat. Lantaran lamun kurang ditadabur dipikir urang bakal mengarah kana tobat loba maca istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun urang boga anak bejaan sing hadeceng gitu lantaran ieu keur fatahna alaihim abwaaba kulli syai' besi ka dituna akhadnahum bagtatan sing hadeceng. Adapun urusan Allah ngan urang aya geus tobat matuh ngeunaheun bae. Sing hade kata tangga urang anu judi teh sing hade ja ieu mah geus teu bisa temempan ku sungut kiai geus temempan ku Gusti Allah ieu mah geus tinggal nyikana cak Gusti Allah sia ku utusan aing ulama-ulama temempan ku aing na bae geus temempan cak nya manaon teu kupat ka mana sia ku aing digempak deui sia akhadnahum bagtatan naudzubillah min mantak geus bae lah batur mah teu ngadarengikeun urang bae nu ngadenge lobakeun urang istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Salurkeun fasilitas nu aya di urang pake syiar agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu dibere ilmu tanjirkeun melalui ilmu, nu bere tanaga tanjirkeun melalui tanaga, nu dibere wawasan tanjirkeun agama melalui wawasan, nu dibere wilayah tanjirkeun agama melalui wilayah, anu dibere harta tanjirkeun agama melalui harta. Eta fasilitas pabere Allah jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaya puji tangtu ka Gusti Allah nu mangeranan alam kabeh. Hartina puji ka Gusti teh lantaran ditulunganna para rasul dirusakna para kafirin ku Gusti Allah setelah teu daya teu upaya. Salila urang berdaya, urang kudu ngalaksanakeun daya jeung kekuatan urang. Kerahkeun daya jeung kekuatan urang untuk melawan musuh-musuh Allah. Ketika urang teu berdaya tetapi urang teh geus terjepit jasa doa ka Gusti Allah. Allah Maha Uninga ke Allah anu nurunkeun azab langsung sakaligus. Kitu bae geus wae kuari di Jakarta atau pemilihan gubernur teh geus mulai kafir. Coba eta teh kumaha? Sagoreng-gorengna ai muslim pan rada deres, pasa bagus-bagus kafir pan musuh walan tardo angkal yahudu walan nasor hatta tattabi'a millatahum. Ngaran kafir mah musuh bae. Sajahat-jahat nggak nu muslim lantaran eta mah maksiat ngaranna. Ta eta pan geus mulai diduet-duetkeun ku sekarang itu. Eta kakara hiji encan ka negara ka daerah-daerah nu saja. Terus jeung calon-calon lagi nu bararagus deui. Ieu mah tinggal fatahna alaihim abwaaba kulli syai' kadituna akhadnahum bag na'udzubillah min zalik geus teu daya teu upaya engke bakal aya bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Deuleu dina alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ashabul fil geus teu daya teu upaya nu ngajagaan Baitullah. Serahkeun kudu ngajagaan aja nu Gusti abdi mangan sakadar ngurusan abdi bae jeung ngurusan onta abdi. Atuh ai Baitullah manu Gusti mangga teges-teges kawasa teh turun pan burung ababil. Kitu bae urang mah tah ieu selalu kitu jeung kitu ngan teu meunang kitu bae memehna tetep kudu berupaya urang ngalawan sekuat tenaga ketika nyana aksi nyeun seserang-serangan atawa nyana aya aksi pelecehan-pelecehan seperti film dan lain sebagainya ya otomatis nu mentak urang kuari encan kukumaha di luar negeri manggeus pohara memehna tetep urang ngadoakeun ka ahli-ahli Allah saagama urang nu aya di luar negeri baik di Libya, di Irak, di Iran gitu di Saudi Arabia, Yaman dan lain sebagainya Timur Tengah saagama atau di urang kabehan saagama urang ngadoa mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala diberi istiqomahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga tetap agama Allah tetap jaya agama Allah tetap luhur melalui ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala bi barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jangan keburu baik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina wa sahbi sayyidina Rasulillah ajma'in.
amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu mutashabihan alaina fanatabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.